Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat ibu bapak kali ikhwan sadaya anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah inna yasha'a palayan dah Allah melangkungan sifat kudro irodah manana kurang sadaya masih tiasa ilmu ulun bongkok malonok daya haflah mubarokah binararaga amaliyah torikoh kodiriyah panasabandia sanad surya raya penuh dikawitan ku maghrib berjamaah lajeng zikir harian teras kotaman lajeng bisa berjamaah ditutup zikir harian kali bukan tidak lebaran majeng ayeuna karena kajian ilmiah anu mana dina ieu kajian ilmiah insyaallah kurang ngaguar perkawis talqin teras naon benten talqin sareng ijazah mung sadaacan majeng kadinya sakedik flashback ka hancanu kamari adi nyambung hancana mangge 30 menit kurang lebih 5 menit di bejaan kakek terus 30 tutup lajeng kana halako bahan hararese nanya gampang. Hadirin hadirat rahimakumullah dina waktos kamari urang parantos dugi kana hanca kahiji naon tujuan urang hidup di alam dunia naon ibi cari sekarang teh di keluarga dina rahim sepuh kawitan di alam arwah gitu. Nah aku kumpul acis meseran mobil lawangan damel kontrakan ayo disebut lain gak gitu nya gitu ayo disebutnya sieun saha gitu terus dijawab tujuan urang hidup di alam dunia teh teu aya deui diwakti ibadah sakitu anapun masalah hariah dunia pekengan kagok entong inova lah apa sakalian lamun eta dunia jadi cukang maji karena daya ibadah terus nah lamun dunia mata ngaculkeun kana ibadah ibarat urang kumpul macul poho kana macul sawah itu ngagulung wae we apa dibegengreng di teras mereka tinggal di tetangga loba macul dibagi macul ka celaka gatot margi mual aya nu tiasa melah moal pangkat besar sultan akom moal anu ngelah olah ini sebab jelas wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun deueuh keteranganana wa ma khalaqul jinna wal insa illa li kontrakan li pagero ibadah banyak gitu rasana mangke gitu dalam aku mulai sudah tahu ngerti jika bohong mentaku Allah diajar kasar atuh tong bisa radio TV we si Andin jeung si Sasiha diajar radio alam bakuburan atuh itu bapak urang toong wati grup itu bapak urang tapi aku urang kayak ibadah rohor borobok itu udah tulus rek maghrib moho dan yang beri ke urang betul kan bapak urang mau teu mau ibadah diajar kasar tempo ilmu bapak urang bukan ibadah kalau orang
Terus ibadah mah mau dikiriman ATM ku urang mah jariah manfaat doang budak sok. Geus indung urang bapak urang lain ahli ibadah ATM teu boga dibuka. Ka urang ge kitu. Letuk maut beliau tadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un padahal ke rumah teu urang itu udah gitu. Teu mau bekal. Budak eueum sore di acan geus gatot. Balik deui mah bisa. Gatot kan. Geus eta mah. Najan sukses di alam dunia nanti. Najan boga pajero boga fortun mah payu moal. Tapi lamun pajero fortuna dipake ibadah mah jadi sapa gitu. Sedih. Maknya jadi tujuan pokok urang biji saran teh ngalaksanakeun ibadah. Mari dicontohkeun we ibadah teh hese salat kitu geus nya. Dicontohkeun lain ibadah ukur salat, ieu mah contoh aja. Tadi kesimpulan. Jadi lamun tepi kayeuna urang can daek salat pasti urang can daek ibadah kadiduna gatot kitu. Tah simpen eta. Dulu dina perihal ibadah kamari kumaha carana hayang cupar dilaksanakeun sesuai jeung instruksi Gusti Allah. Rumusna 3. Kahiji urang kudu nganyahokeun saha Allah mun nitah ka urang ibadah. Carana alatna disebut ilmu tauhid, nganyahokeun Allah wujud tidak bako teh. Lamun teu apal eta bisi Allahna Allah nu mana? Bisi Saifullah, bisi Abdullah. Urang ibadahna kadinya gitu. Mata kudunya Allah teh nu mana? Nu nitah urang salat teh. Naon maksudna urang supaya apal ka Allah? Supaya setor ieu salat puguh. Ulah Allahu Akbar. Ciramai jika dunia sedih ke sholat, si orang ciramai ke sholat sih udah kubang emo, ulah gitu. Jadi kudu manteng ka Gusti Allah. Tak carana orang kudu apal Gusti Allah. Alatna disebut ilmu tauhid. Eta kahiji. Kadua, urang kudu apal tata cara sholatna. Nu kumaha sholat teh? Oh ieu nu takbir, tungtungan ku salam, tengah-tengahna aya ruku sujud. Hayang nganyahokeun kitu disebut ilmu fikih. Gitu. Dua ta, katilu nganyahokeun saha? Nganyahokeun urang. We kagawean eta bisa teu nganterkeun ieu salat ka Gusti Allah. Gitu. Ulah beres salat tapi urang teu bisa nganterkeun ieu salat. Padahal dina niat mesti bejaan. Sholli fardhu fi arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan. Tuh, lain di pajero, lain di emok, lillahi berarti ieu salat teh kudu tepi ka Gusti. Lah kumaha carana mah? Takbir nepi ka salam, tepi ka Allah teh, teu nyangsang di tengah jalan teh. Gitu. Sebab Allah geus ngabejaan. Sajabana salat nguntungkeun tapi ngarugikeun. Mana nu nguntungkeun? Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim teh mah salat nguntungkeun. Salat ngarugikeun awalul ilmu sholin alladzina hum an sholatihim sahun. Tah ari anu nguntungkeun jeung nu ngarugikeun geus salatna bedakeun teh sarua. Allahu Akbar dikasahan mah sarua salatna. Nu ngatak nguntungkeun jeung ngarugikeun nu salat mah nyaeta ieuna. Tah geus salat teh kumaha? Apa khosyiun apa sahun tah? Jadi khosyiun sahun lain dina fikih awas. Lain dina fikih. Ieu najan fikih cupar rukun syarat pakatalana beres ya. Anu 17 rukun teh gitu. Ayatna ka bawah, abadna ka bawah. Cantang tuh ada tepi, dalu nganepikeun mah. Ieu paham. Makana dijelaskeun kam min shaimin laisa lahu min saumihi ilal ju wal atsu la sholata illa bi huduril qalbi itu. Loba nu puasa buruhna ukur capek gitu penjerana leungit. Kaduana la sholata illa bi huduril qalbi. Maka tapi sholat kecuali ku hadirna
najan prak-prakan sesuai jeung pikir tah hayang nyahokeun hate bisa nganterkeun salat teh nya ku alatna disebut ilmu tasawuf gitu. Kan jadi we tilu rukun agama, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf teh jadi rukun agama. Dalilna teangan we hadis Jibril geus sakitu eta nu jadi dalilna mah Islam teh kapaseuk kabangun ku tilu tihang fikih, tihang tauhid, tihang tasawuf. Fikih carana disebut syariat, tasawuf carana disebut thariqah, tauhid carana disebut hakikat. Wadahna fikih, wadahna syariat Islam disebut rukun Islam. Wadahna ilmu tauhid hakikatnya iwadahan ngaranna iman disebut rukun iman gitu. Wadahna ayeuna ilmu tasawuf thariqah teh wadahan ngaranna ihsan. Jadi Islam teh kapaseuk ku tilu rukun iman, Islam, ihsan. Makanya mulai sekarang ya mukadimah yang komplit. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal Islam wal ihsan. Matan macam eta mah di bola eta deui deui. Eta flashback ilmu kamari perkawis pentingna ilmu tasawuf. Urang umpamakeun we jeung nya meh leuwih ka harti urang umpamakeun perjalanan urang ibadah di alam dunia teh mah ya ibarat urang ya mengarungi bahtera lautan mah ngarek menuju hiji pulau sebutnya pulau namanya Pulau A atau Pulau Cisaranten tah lautan teh mah alam dunia, lautan teh alam dunia, pulau pangasaran urang asal dinya kayak balik dinya. Tah di mana urang hayang ayeuna tepi ka eta pulau teh mah ceuk aturan urang kudu nyieun parahu. Tah parahu teh disebutna fikih. Teh geus kitu mah gampang. Parahu teh fikih. Teu parisa ulah nepi ka bocor, ulah nepi ka rusak eta parahu teh. Hatina rukun syaratna pariksa tah nya. Lamun rukun syaratna teu tinemu bisi bocor, dikelebu bisi batal puasa salatna. Tah parahu ibarat fikih maksudna. Kartos teu leuyeung ka laut urang numpak eta parahu. Pertanyaan cik urang ayeuna naik perahu erek menuju pulau teh awas kudu apal heula henteu pulau nu urang rek dituju. Kudu apal heula lamun teh apal rek ka mana? Bisa-bisa ka Australia, ka Laos. Otomatis kudu apal heula pulau dituju. Tah eta disebut ilmu tauhid. Nya Gusti Allah teh ieu parahu teh kadinya ya Gusti Allah. Parahu teh salat teh lain salat teh keur yang kapaya hutang yang ieu dongnya tapi kapanggih namanya kapanggihnya ada ya padilah padilah duha tah ayeuna urang naik parahu mengaji hayang tepi ka pulau butuh nu apal teu jelemana nah kodana butuh teu kunah koda apa teh nah koda lagi supir parahu pilot parahu nah koda butuh teu kunah koda tah nah koda teh ilmu tasawuf karti lamun urang fikih hungkul di haji ieu teu ngena koda leung urang tepi mun angleung-angleungan teu tepi-tepi kamu dikelebu mata butuh nahkoda gitu sabab memeh tepi ka Pulau Cisaranten memehna loba pulau-pulau anu matak ngahalangan ieu parahu Pulau Riak aya ngapuji sombong salat nah kumaha carana supaya teu didinya
tak tasawuf bagian paham. Oke, cerah cerah ya, clear tak ilmu tasawufnya beres tak simpen eta enak urang asup khusus ngebahas ilmu tasawuf keun we ilmu fikih jeung ilmu kalimah ngapis hafal we api-api we imah api-api hafal medera deui dan can apa teh ilmu tasawuf kira kuai nang butuh tidak apa bisa merah tuh wujud dan makom ma'rifat hangat teh apa nah tasawuf aya nyaeta hiji ilmu anu pikeun ngagali hate urang seukeutkeun supaya hate urang teh bersih, jernih, cerah, bisa nganterkeun ibadah urang ka Allah. Rek ibadah salat, rek ibadah puasa, rek umrah haji, rek sedekah. Ku hate bersih mah bisa tepi. Tah rek ngaji eta. Awas ini paham. Maafin ari materi na ilmu tasawuf teh naon wae ahloba di papayan namanya al waktu ataubat mujahadah al qawdu wal bastu tawakal ikhlas mahabbah bahkan musafir sok dipake ku urus saja teh amalia tori itu matakane terang tukang tori kita teh kok dibongkar tilu poe berapa? Tilu poe 40 wajan itulah. Kita teh menarik toriko, kajian mulia urut tadi. Tapi karena toriko itu kita teh katuangan toriko. Itu heula. Tah mangrupa eta perilaku dina tasawuf mah akhirnya hayang bisa kapigawe seperti orang hayang kapigawe bersyukur ke Allah, ikhlas ke Allah, tawakal ke Allah. Teu aya sanes jalanna ku toriko kitu mangsuntana. Jadi toriko teh sebuah cara, sebuah metode untuk bisa melaksanakan perilaku tasawuf tadi itu ulang. Jadi toriko teh sebuah cara, sebuah metode supaya perilaku tasawuf tapi gawe seperti sabar, ikhlas, tawakal, nyaahan, mahabbah. Eta teh perilaku tasawuf ada. Maka kalau ya ustaz nu ngajarkeun kitu, eta teh pelajaran tasawuf nanti toriko enggak? Henteu. Disangkana toriko teh la ilaha illallah. Eta teh menu tasawuf anu bisa kaolah, bisa kabidamel ku metode toriko. Lamun tidak bertoriko paling hanya sebatas wacana, hanya sebatas pengetahuan, apa itu syukur, apa itu sobar, hanya pengetahuan saja, belum menjamin belum menjamin kita bisa melaksanakan. Kenapa? Karena butuh metode, butuh cara yang dinamakan dengan toriko. Tak kapangin sambungan anak ya, ayeuna. Tak ari dina toriko mangapit nu tadi disebut metode jeung cara teh nu kumaha carana teh, nu kumaha bentukna teh. Pan tadi cek mah toriko teh metode cara gituin supaya perilaku tasawuf kabi gawe. Timbul we jawaban Syekh Abdul Wahab Asy'aroni dina kitabna Anwarul Qudsiyah nu dikarang tahun 1000 sekian. Memeh Sultan Aulia, memeh Imam Ghazali. Tepat anu memeh Imam
Imam Ghazali sareng Sultan Aulia mah Syekh Al-Qusairi ngarang kitab Risalah Qusairi ieu mah kabaligeur tapi tetap pada Ridwan zaman Ridwan Syekh Abdul Wahab As-Saruni saur Syekh Abdul Wahab As-Saruni diuningakeun we wa ajma'u jeung sepakat para ulama tasawuf lain Ustaz Cisanten lain Ustaz Cisanten lima ulama tasawuf lain Ustaz Suntana lah Ustaz Toto lain disapu sepakat sama ulama tasawuf sepakat ala ana umdata toriki karena saestuna ari pokok pagawean toriko al iksaru eta ngalobakeun min dzikrillahi azza wa jalla dina dzikir ka Allah azza wa jalla tah eta jawabanna toriko tah kitu yang jadi pokok ajaran dalam toriko itu adalah al-iksaru min dzikrillah memperbanyak dzikir kepada maka ketika ada orang yang mengaku bertoriko tapi boro-boro nyehetikeun dzikir nu aya tara dzikir kidip kadibun bohong bertoriko sebab ciri nu mandiri orang bertoriko adalah memperbanyak dzikir itu tak kuncinya. Betapa bahagianya kita berada di lintasan Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Kenapa? Karena di Thariqah itu yang diajarkan adalah memperbanyak dzikir. Clear tadinya. Aduh, kenapa ada dzikir harian, kenapa ada khataman, kenapa ada riyadoan, kenapa ada yang manakiban. Jawab dah. Wah. Yes. Thariqahnya memperbanyak. Bertanya, apakah ini sesuai dengan anjuran Al-Qur'an? Angki tulis. Kurang mau seberapa puluh sama apa? Hiji ya ayyuhalladzina amanu udkurullah dikran hiji menadei 40 niat menadei Allah bidzikrillahi tatmainna dulu menadei anu katna kiamat maqudan sanu teu apal anu apal berhese muga dina tah nu kiamat maqudan anjeun kudu dikir ka awak diu rek ngigi rek nanggung tuh itu dalil-dalil bising boga anggapan thariqah itu tidak sesuai dengan Quran dan hadis itu paham nah, titik sampai situ jawab ya ayeuna mata inti thariqah itu yang disebut cara dan metode untuk bisa melaksanakan tasawuf ternyata memperbanyak. Jadi apabila orang memperbanyak zikir insyaallah amaliyah tasawuf akan mudah dilaksanakan. Bagaimana kita bersyukur, bagaimana kita sabar, bagaimana kita tawakal, bagaimana kita mahabbah, bagaimana kita taubat, bagaimana kita qabdu wal bas. Karena sudah ada metodenya dengan zikir itu. Keun balbakan itu buka pajero buka postur maka makanya hapusikeun heula mun dibahas. Ieu heula dibahasna. Ketika orang memperbanyak zikir, maka amaliyah tasawuf akan mudah kita kerjakan. Pelebah itu bonus itu medat, gak ada keterangan Allah. Jika engkau jadi kekasihku, mintalah. Yang naon? Gak dibahas etama. Bisi ingat karena meta, pokok karena amalan gitu. Hari amaliyah tasawuf gak tadi pigawe, hari karena meta anak, kayak pikir 100 kali be. Mululu. Ini bang emok lagi weh. Kita jawab ayeuna mah tentang materi dan isi dalam thariqah itu yaitu al-iksaru min dzikrillahi ta'ala. Palabar dieu awas mampir. Ini beubeujeuh. Bising lain lintasan beda kalimat dzikirna. Da kalimat dzikir lain hiji, lainna ilaha illallah. Al-madkurah teh seueur al-madkurah teh kalimah nu dikirkeunana aya subhanallah wa ya Allahu akbar ya Al-Husna tong dari bahasa
tergantung metode masing-masing. Ketika si Ahmad memperbanyaknya misalkan istighfar, mau sepanjang itu makruh kan, kalimat yang layak untuk didikirkan menurut cara. Nggak usah kita la ilaha illallah. Orang lain misalkan sholawat syifa, misalkan atau sholawatnya sholawat syifa itu jangan terus jadi ya misalkan Muhammad lepas sholawat syifa sama semua paham. Itu untuk jangan sedikit agar kita tidak terjadi bentrokan karena ketidakmengertian panang buta itu kalau tadinya dari nasum dan mahapit kumaha carana urang hayang bisa ngalaksanakeun dzikir dina thariqah teh aya kade awas ulah peda urang geus bisa maca timbang la ilaha illallah geuningan mahapit langsung mah besok mah la ilaha illallah miluan sugan teh hese ngapalkeunna boro-boro la ilaha illallah dikir hotamane perasaan mah samilu ge katala. Apakah cukup dengan itu? Tidak, awas. Ini yang harus kita perhatikan. Dalam dunia toreko itu jangan karena hanya kita sudah bisa melafalkan, kalau sudah tahu kalimatnya, kemudian dereng begitu saja. Di dalam dunia toriko untuk bisa mengamalkan sebuah amaliyah dzikir itu berbeda lamun kurang rek naon rupa hubungan rek jual beli kudu aya akad itu kan rek nikah kudu aya akad kan transaksi disebutkan terus kurang ngasihkeun budak ka sapala ge banyak aya seren sumeren nih untuk menyatakan saya dan yang akan menerima. Betul. Enggak seenaknya begitu saja. Enggak bisa. Oh, dan Allah, emang Allah ngaji cinta amat. Mempermudahkan. Begitupun dalam dunia thariqah. Ketika kita ingin mengamalkan sebuah amaliyah dzikir, ya ada sebuah bahasa ulah transaksi gitulah atau seren sumeren antara yang mau mengamalkan dengan yang memberi amalan. Nah di sini awas kata kuncinya. Dan karena di sana ada kelayakan, kepatutan, ada kategori siapa yang berhak memberi amalan tersebut ini yang harus hati-hati awas itu kan moal waka asup ke pelabah dinya gitu sabab eta ke pasal anu khusus ngabahas tentang siapa yang layak untuk memberi amalan murid di dalam thariqah gitu. Hanya sekalian pandang menurut versi Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra beliau menerangkan dalam kitabnya Siror Asor dengan bahasa Islam tanyakeun ku anjeun anal marotiba al madkurota saestuna martabat pirang-pirang dikir nu kurang dikirkeun teh nah la ilallah mana itu ternyata la tasulu moal bisa karai moal bisa kahontak sanajan urang bisa ngucapkeun gampang lah tidak akan teraih, tidak akan tercapai illa kecuali bitaubatin nasuhi melalui proses tobat nasuha wabi tawakini dan melalui proses tawakil ini jawabannya. Jadi lamun urang hayang kahontal hayang karai makna sir hiji lapat nu didikirkeun ya ini prosesnya komo asal cabut tina internet
asal sabut dina buku bisa ada lumpangan di jalan ibu dikir kan lain sieun memang tiga sieun masalah dikir tak pahu itu dikir sieun itu sabab ngaping. Maka di dalam dunia thariqah apabila orang tadi pengen mengamalkan dikir teh yang menjadi ciri thariqah itu harus melalui proses taubat nasuha jeung talqin. Talqin disaha min ahlihi di ahli talqin. Bisarti ahlihi kalawan syarat narima nanti itu ahli teh min qalbin taqiyin di ahlimu qalbuna sieun ka Allah naqiyin bersih mimma siwallah salian ka Allah bahasa deetkeun we geus lah dina dunia thariqah tah jalmi ukir teh disebut mursyid gitu bahasa siror asrona isarti adihi min qalbin taqiyin naqiyin mimma siwallah. Tah aya pasal khusus tentang mursyid tentang wali mani singkatkeun geus teh nu layak merek duit ka urang kata nu layak urang dipentak duit dina thariqah mah geus di mursyid melalui naon talqin gitu nyambungna kana talqin. Paham? Kenapa? Karena talqin itu oleh Syekh Abdul Wahab As-Saloni diibaratkeun anu masihan mursyid teh wa ajamahum bahasa Quran nancepkeun kalimah la ilaha illallah kanu ditalqin ka dieu. Jadi pageuk dina kitab An-Nurul Qudsiyah mah diumpamakeunana teh seperti urang ayeuna naon nawat teh naon mah ari jagong geuningan kahiji kan sok dipaseuk heula teh dipaseuk teh teras ueur we ieu bini mah tebar sebabna tebarnya nya terus diputokan gitu dibolong-bolong tebar bini. Tah talqin teh lir ibarat tebar bini. Numutkeun keterangan Syekh Abdul Wahab As-Saloni hukmu talqini syekh lil muridi hukmun nawat. Perumpamaan si mursyid nalqin ka urang teh lir ibarat si mursyid nawat melak tebar bini kalimat la ilaha illallah karena dada urang gitu kan. Paham ge? Ya hese dibasakeunana ai dunia rasa teh nya gituan kitu we lah perumpamaan talqin teh lah. Gitu. Salajengna alat itu rosu pir adin yabisatin anu dipelahkeun itu bini pi adin yabisatin dina taneuh anu garing yang tadiru anu nungguan roihan karena cuaca bilmatori karena hujan gitunya. Anu lamun dibahasa deetkeun mah tah mursyid mah nancepkeunna hungkul pabinihan eta tah urang ngeborna kitu. Kumaha? Ku amalan dipasihan ku mursyid mana? Lamun misalkan teh kumaha seperti dikir harian, khotaman eta lah. Jadi ketika urang ditalqin kemudian berjalan amalia itu komo tiap mata aduh tos we briliana guru agung musik kita mah sangat jeli mendesain nukil-nukil motif-motif di para masyayikh teh sangat-sangat logis sangat-sangat pas. Dan aya amalia thariqah anu padat anu rapat per beres tetepan iwabi teh kumaha suraya musane sekadang subuh maghrib ieu mah per gitu supaya naon nyeborna urang rutin kana eta pabini atos kajebor kumaha susah dibahasakeun susah timbulna buah tina kalimah la ilaha ditanam ku mursyid nu urang dicebor komo nyebor teh ku dia doa kumplit we mun mau dibejaan dia doa mah barang mahal. Oke, dikir harianana we gitu.
karek dicebor ku dikir harian ya wae jeung kota man. Komo lamun diceborna ku riado-riado wah udah jati enak. Dikir teh plek main plos gitu tenang naon. Puput payukana besek tahlilan. Oh pisan rasa. Nah, iki can dipelak orang dipelak. Aya rasa disebut wujdan. Hese ngabasakeun. Komo lamun rasana ayeuna tepi ka Gusti disebutna mujarasah. Wah, geus ieu mah bae bahasa ieu we halalanya kitu mah. Nanti intermezzo we tah kitu dah hese diterangkeun bingung. Bingung. Komo lamun urang geus dikir eta geus mujarasah we, mun dibasa diekeun mah mane saprojeun wing naon gitu mah. Yang tanah hati selatan baik gimana teh motivasi tadinya gitu. Tapi lamun di komplain ge diskusi oke diskusi ah tah ya visi misi gitu ya di guar mah ngomong stabil tata titik-titik gitu ngaruh ke toribo teh kumaha malu ribu oh gitu apipi wah segala kan jongkon ujung berung mata teh sia barang dahar lagi jadi enak mah jadi enak ya mah ada problem dia jadi sia barang dahar teh sia rokok teh sia cacingnya di pasar. Alhamdulillah sarudi ngomong posisi ubah itunya jadi kata ambil cara sebab jaminan Allah kudu dikir mah kali buka ada kali lah. Bagaimana orang yang dikir Allah jamin, Allah iya, Allah asuh, Allah fanggu, bahwa asbuhu. Ibarat bulan aya dina pangasuh anu ngasuh, nu ngasuhna beunghar anu bapan. Budak diasuh ke bapan beunghar. Cik budak aya naik odong-odong, kudu lompat lanyangan duit henteu. Maka jangan lompat dan ngasuhna. Mung oke ditawar-tawar kok bapak nanya. Encep, ya, mung ge budal. Ai hadina pangasuh kolot tu beunghar. Ai urang mah kolot teu gablek jauh di kolot. Atuh hayang sakalian cilok oge ki dieu. Nah, ta eta nu disebut pauah sebut teh Pak. Jelema nu geus aya dina pangasuh inung bapa nu beunghar nu derehan. Pahuah sebut eta. Samarinda Boro Samarinda ke Pajero ge maafin dimimiti zebra wa kijang terus menter kabeh geus seueur keajaiban teu nyepeng zebra harga 16 nyepeng duit 8 juta bisa boga kijang harga 32 nyepeng duit 15 bisa boga menter edan manyar harga 45 nyepeng duit sabaraha wae kurang di 20 gitu kenapa kalau Tuhan mawar itu makin beda bedanya dari kita bayar tapi kita mah cara settingan Allah sunatullah harus seperti itu gitu dibawa ka dieu teh karunya ge bisi roas lah bensinna gede teuing mobil mah motor mah pandai geus katingali tarang-tarang mas yang boga Pajero karek 10.000 kelap naunggut kenapa salah satu ayat jelas Fan Kurniat itu jelas bahkan dalam duro itu dirinci dalam duro jika engkau ingat kepadaku aku lebih dulu ingat kepadamu baru kita niat ingat kepada aku sudah di depanmu lamun tema urang rek ka indung gitu ki dieu urang mah karek nepi keluar pan kok indung geus hareupeun di balik kitu urang mah karek inget kalau mah geus aya hareupeun kitu upama diumpamakeun kecap Fan gurukum teh gitu. Jika engkau ingat kepadaku, aku lebih duluan ingat kepadamu. Urang karek itu Allah mah komodina dina berjanji dina doa buka. Allah mah tos kieu tah dina berjanji dina doa sanu apal berjanji dina doa. Ya basitol jadi teh ya. Allah mah geus kieu. Jadi ketika orang datang namprak teh tinggal ditukeun. Tubuh neangan deui dina berjanji. Paham? Heuh mampu geuning abdi teh kitu. Heuh irahan yang berkaitan ka Gusti. Nyaman. Pan karek diajak dikir di magrib ka isya ge.
nepi ka tam artinya jam 8 tamat tapi kajian hari ya teh lamun taman gitu. Paham. Nah, itulah sekilas tentang talqin di dalam thariqah. Nah, kemudian apa bedanya talqin dengan ijazah? Sekilas saja. Nanti di perdalamnya dari halaqah atau tanya jawabnya gitu. Karena orang sampai sekarang masih pabaliut membedakan talqin dengan ijazah. Bahkan punya pandangan, nggak perlu talqin, udah pernah ijazah, dah kalimat sarwa, la ilaha illallah. Nah ini, nah sedikit sekilas pandang lah bahwa yang dinamakan talqin itu kalau menurut bahasa namanya mere paham, nganepikeun, ngabimbing hiji ilmu lebih ka paham dan talqin. Ngabimbing hiji ilmu lebih ka paham. Eta talqin ceuk bahasa. Lamun ceuk istilah nu disebut talqin teh nyaeta melakkeun kalimat tauhid, nancepkeun kalimat tauhid sareng ismu dat dina ruh jismani, ruh ruhani jeung ruh sultani hiji jelema. Jadi lapisan ruh nu tilu tah geus katajebar ku kalimah la ilallah. Keun palebah naon ruhani, naon jismani, naon sultani, anggap apa lah ieu make kancenang ka hareup. Katajebkeun. Jadi kalimah la ilaha illallah itu tidak hanya di bibir saja. Kalau ditalqin itu langsung. Paham? Karena yang akhirnya itu mursyid, dan mursyid itu hakikatnya hirqahnya irsyad dari Allah. Jadi secaknya langsung namun dibahasakeun daerna hakikatnya Allah yang nyuruh hai mursyid tanamkan kalimat la ilaha illallah pada si A melalui talqin. Ketika ditalqin maka kalimat la ilaha illallah akan membaur ibarat rasa manis dengan kecap, rasa asin dengan garam. Itu gitu. Makanya maafin mungkin testimoni. Bedakan nama orang yang betul-betul dawam dzikir melalui proses talqin dan orang yang dawam dzikir tidak melalui proses talqin, muaka bohongan. Rasa beda, rasa beda. Muaka halangan ku si eta ustad, moal si eta sok murebkeun, moal ketika melafalkan kalimat tauhid la ilaha illallah tanpa melalui proses talqin hanya sebatas tulisan, tidak akan sulit merasakan nikmatnya kalimat la ilaha illallah. Dalam bahasa thariqah dikatakan wujdan. Naon wujdan teh rasa nikmat masih gitulah. Seperti kumaha hese nerangkeun dari merasa ngan paling testimoni sok cobaan penting ayeuna nu ditalqin jeung teu sok diado di luhur nepi ka subuh. Engke bebeja ka aplikasina bakal beda. Nah, itu fungsi daripada talqin itu. Sedangkan ijazah itu menurut istilah menurut bahasa hanya memperbolehkan saja kamu mengamalkan ini itu ijazah. Tawa amalkeun itu kalau Yusuf meh loba di nyaku we. Hanya membolehkan saja mengamalkan. SK mengamalkan. Tapi tidak keruhani, hanya di dohir. Itu ijazah bedanya. Paham? Nah, sekarang apa nisbatnya ijazah dengan talqin? Nisbatnya ijazah dengan talqin itu adalah nisbatu am min wajhin khosin. Kulu talqinun kulu talqinin ijazatun walaisa kulu ijazatin talqinan. Jadi nisbatnya ijazah jeung talqin mah nisbat am min wajhi khos. Eta bilagah. Tiap talqin itu sudah mengandung ijazah.
Tapi ketika ijazah belum mengandung itu bedanya. Setiap talqin sudah mengandung ijazah, menang di amal. Tapi setiap ijazah, paham? Nah itulah pemahaman tentang talqin. Kedepannya kita membahas masalah talqin ini nanti kemana nyambung-nyambungnya. Karena nanti ada yang musalsal, ada yang gue musalsal, gitu. Disebut mungkin nanti tarikoh mutabaroh jeung gue mutabaroh. Di talqin bertalqin, dia teh mursyid. Tapi teu kudu nyambung lah ka mana? Mungkin pernah ada tangan aya lebih ngaku mursyid teu bisa salat acan mun dieu. Dan nanti kedepannya tentang persanadan. Artinya tetap kita harus hati-hati di talqinnya itu sama siapa. Tinggal kita banyak tanya saja. Itu selayang pandang tentang talqin dalam dunia thariqah dan apa thariqah sudah terjawab. Demikian uraian malam ini, kita tutup dulu dengan 3 kali nanti Bani Hasyim, baru kita lanjut ke halaqah tadi ya gitu. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala nabi Hashim Muhammadin wa ala alihi wa sallim.